Lain eta beungeut meni kusut kitu sia mah. Kunaon keur tegarna awak lin? Keur gering lin maneh teh ha? Ampun, dek kamu ieu kasumangetan pisan sia mah hirup teh. Laleles Bagong. Buru-buru atuh pariksa eta awak teh sia teh. Urus coba awak teh, sing rada peduli kana kesehatan. Gering. Ieu mah Uwa pribadinya, Uwa mah rutin euy saminggu sakali. Awak teh sok diservis di bengkel jasmani. Mata genah ya awak teh. Deke kurang kumaha berobat mah nyeun tama dipencet dipencet. Eueuh karasana. Matakan lamun berobat teh kan nu ahli jeung nu teruji. Pernah dibekam can? Pernah dek ya dibekam ku babaturan dek sorangan. Ah, dek teh ngajaran we harita mah. Dek kebeneran keur nyereri awak harita tekad asa kumaha awak oge. Tapi gini kalah namru di rumah sakit saminggu. Awak eta pasti kaayaan keur ngedrop. Deka. Tabibna eta profesional teu? Nyata pemula. Ya, rasakan saja lah. Matakan lamun rek bekam ka bengkel jasmani Babu Sipa. Tabibna ge profesional dirinya mah. Layanana? Pertama pengobatan jang nu gering namru. Pengobatan khusus jang orang-orang anu keur gering. Anu kaduana nya karena pencegahan. Pencegahan naon? Pencegahan penyakit. Ngah power ciga nu enggeus-enggeus dekah. Kemah power dekah ngadua kalian deui mah, kemah nyawa nu melayang. Atuh pan didiagnosa heula meureun sia mah. Ah, pan kege ditanya meureunan eta teh nyerina di mana, penyebabna naon, moal ujug-ujug langsung dibekam. Da teu kabeh penyakit bisa diobatan ku bekam. Kumaha mun penyakit nyeri pipis? Kudu dipalebah mana dibekamna eta? Hah? Boa edan? Nanaonan? Maksudna pencegahan teh pencegahan naon lain ngomongkeun nu kararitu. Ayeuna kieu nya. Didinya boga motor, boga mobil rutin tiap bulan diservis. Pernah teu kapikiran diri urang oge butuh atuh diservis euy. Ameh teu beku. Kendaraan sok diservis tara ku maneh ha? Atuh aso. Dah, kendaraan aja kamu servis, masa kamu enggak kawan? Heeh bener. Heeh nya eta. Salila salila ieu teh dara merhatikeun awak sorangan. Hayoh digawekeun berang peuting, awak dek teh tara dirawat. Tuh, pan kerasa ya nama. Hayu urang ka Babu Sipa ah. Urang berangkat. Heula tong aka berangkat-berangkat. Dek geus ngadoliman awak dek sorangan. Pikiran dek mah sok sieun ponok umur dek teh kitu euy. Mayarna kumaha? Pan dek can cair can panen. Lauk. Hayoh buru geura servis eta awak di bengkel jasmani.